Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng channel Saung Si Cepot. Wilujeng menontonnya anu nuju nonton ngahaturkeun nuhun anu parantos subscribe dina ieu channel Saung Si Cepot. Atuh kanu teu acan subscribe, mudah-mudahan cing naon gitu di jembarkeun manahna kangge ngabantos Mang Cepot. Dina ieu saat Mang Cepot ngadirikeun channel Saung Si Cepot. Mang Cepot teh hayang we gitu nurutan batur sukses dina YouTube jadi YouTuber deuna euy. Eleh euy, Mang Cepot teh diajar deuna jadi YouTuber. Ngaturkeun nuhun ka keluarga Bapak Asep Sancang Cipari Kidul anu parantos ngadukung dina berdirina channel Saung Si Cepot. Oge teu hilap ka keluargina Bapak Aki Uga. Bapak Aki Uga gitu nya. Nuhun. Teu hilap oge ngaturkeun nuhun ka keluargina Bapak Emput anu parantos ngadukung kana ieu channel Saung Si Cepot, berdirina channel Saung Si Cepot. Nepikeun ka korban, ka keluarga Bapak Pendi anu di Jakarta deunan euy. Jauh-jauh. Hah? Aya gitu. Heuh, aya pan dulu sim kuring euy eta teh dulur Mang Cepot deunan heuh nu di naon teh Banten Tangerang teh ngaranna teh. Taman Cibodas. Hah? Taman Cibodas. Gunung Cibodas? Taman Cibodas. Taman Cibodas ta eta Taman Cibodas heuh ngaturkeun nuhun nya. Ka Mang Cepot ya. Lain euy coba barudak nih heuh. Coba nu lalajo alhamdulillah Mang Cepot euy nu di lalajoanan. Kade aja. Sok dari dinya teh. Sok diuk dinya teh. Sok. Engke nyawernya Mang Cepot. Oke. Sawer Mang Cepot nya. Ya, Engke Mang Cepot nyawernya. Alhamdulillah deunan euy loba nu lalajo. Pinuh lalajo. Ya. Tong nyeret-nyeret deui ka dinya di hareup we ditutup. Ya, tuh syukur. Nah, di hareup madikna ka dieu nyeret lalajo. Kumaha cararageun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan we cing disehatkeun salamina nya. Nya. Ceprot atuh. Nah, kitu. Atuh nuhun, atuh nuhun, atuh nuhun. Tetap pinuh Atuh nuhun, atuh nuhun. Nah, Nonton tetap pinuh ke studio. Alhamdulillah deuleunnan euy. Euy sok sanaos urang bari ukur heuheureyan tapi alhamdulillah aya nu lalajona geuningan nya. Pinuh kieu studio barudan kieu. Heuh. Gitu kan bodoh nyawer aja. Saha? Ada. Alhamdulillah deuleunnan. Di saha ieu teh? Di saha? Gerak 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 teu beunang euy. Aduh, di saha ieu? Hah? Di saha? Kiki. Kiki? Alhamdulillah. Aduh, tadi aya deui euy. Euy, euy, aduh, aduh. Alhamdulillah deuleunnan euy. Acan ge acan euy Mang Cepot geus disawer deuleunnan. Atuh nuhun. Aduh, aya deui euy. Aya. Aya deui, aduh, aya, aya. Nuhun nuhun nya. Duh, menikeun ka berat nyuhun berat nampina ieu duh. 30.000 deuleunnan euy. Lumayan keurna teh rokok Samsu. Resep ka akan. Alhamdulillah dewek mah da euy. Sok sanajan hirup teu boga ge loba nu mikaresep deuleunnan euy. Mudah-mudahan dewek nyawer ieu. Di saha ieu? Walah, 100.000. Aduh, nuhun, nuhun, nuhun. Aduh, nuhun, nuhun. Cing sehat nya, cing dijebarkeun rezekina nya. Ada, aduh, 50.000 deui. Alhamdulillah. Aduh, kelak kelak. Hei, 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 kelak, hei, hei. Aduh, alhamdulillah, rabbil alamin. Rezeki dewek euy. Di mana we? Di mana we rezeki mah. Karek oge nyat euy geus loba nu nyawer deui. Alhamdulillah. Euy si Akang ieu loba milik kan. Heueuh, alhamdulillah ieu euy. Si Buncir ka mana euy? Teu kabagean sigana si Buncir mun nya. Ya nya eta nyumput heula si Buncir. Nyumput. Nyumput. Da tadi babarengan jeung dewek teh. Jadi Cir. Lain dewek keulanan we cuma kemuncul si aing dewek rek nganuhunkeun heula anu geus ngabantu kana channel Saung si Cepot euy. Rek cicing dieu nya tong ngaganggu sia nya. Heuh. Dewek rek nganuhunkeun heula nya. Heuh, anu parantos ngabantos teh Bapak Asep Sancang sakulawargi. Asep Sancang kokolot urang deuneu di belah kidul. Heuh. Aya video na ge geuningan terus bab keluarga Bapak Emput deuleunan euy. Bapak Emput eta teh kokolot urang di sarua nu linggihna teh di RT 06 RW 03. Anjeunna teh corona ge cir corona eta mumun keur ngora siga naon teh sorana teh halus pisan teh pisan euy. Ari kuro naon? Heueuh kuro teh naon teh gitu ngaji make langgam gitu. Eta mah sukro atuh. Sukro eta mah lain kuro. Maneh mah euy kana kakaneun we ieu teh. Heeh. Geura cir we urang pindah heula dewek ye. Deungeunna. Heuh, ka keluarga Bapak Emput cing disehatkeun anjeunna teh nembe gugah tina teu damang deuleunan euy. Nembe basa naon teh beres Ramadan anjeunna sehat deui, alhamdulillah disehatkeun deui ku Gusti Allah. Anjeunna pada parantos dirawat di rumah sakit. Bagja deuleunan. Hah? Teu damang deuleunan cir euy, nepi ka dirawat deuleunan karunya teh euy pamput nu ka begang eueuh kuritan teu asup sangu-sangu acan. Kuatir ningali lagi. Heeh. Geura cangkeul cir euy leungeun. Heeh, nyata pan dewek ge teu apal euy, si lain teh budak saha. Ceuk saha? Ah, bohong wae ah. Bohong sama gosip meureunnan euy. Teuing dewek ge teu apal teu. Keulaanan euy, cangkeul. Tara biasa cangkeul euy. Cir. Ngaturkeun nuhun ka Majelis Taklim Al Mubarokah malam Sabtu deunana ka terutami ka Bapak Ujang Surahman. Mudah-mudahan aranjeunna anu parantos ngadukung kana channel Saung Si Cepot nya sing disehatkeun, sing dijembarkeun rejekina, sing naon teh ngaranna, sing dibagjakeun, dicager-bagerkeun awakna tur kulawargina sadayana nya. Mudah-mudahan gitu nya. Hah? Heeh, dewek teh euy geus aya meureunan kana naon teh kana 20 tahun mah teh dicukur dewek teh euy. Heuy. Aya sia mah sok kitu mah jeung tunggal deungeun cing euy. Sok kitu we. Hah? Aya. Mana mah cing euy? Tong tong kitu euy. Geura cing euy, dewek beberes sila duit tingali eta duit cing, sila hayang teh ieu duit tingali tah. Loba, loba deuna. Ari duit teh keur naon? Tah, ieu teh duit teh keur alat na pembelian lamun dewek lamun si lain hayang dahareun tadi beuli na teh nyata ku duit. Ah, bohong sia ah. Sabab duit teh itu sebagai alat di alam dunia keur naon teh keur urang bisa barang dahar, ya, meuli dahareun, meuli rokok. Nah, bohong naon? Aing mah baheula meuli becek ku genteng anjing sia. Tong anjing euy, bisa aya budak leutik jeureunnan euy lalajo. Nya. Aing baheula meuli rujak aing ku genteng goblok sia. Eta mah lamun eueur meulina teh kanu 7 bulanan si lain mah meureunna nya. Oh, kitu. Oh. Atuh. Nah naon ge nanti ngajalur gitu. Ari nanti sebagai alat nyata di dunia mah nyaeta duit eueur alatna. Aing sugan ge ku genteng si goblok dia. Ari genteng mah eta mah lamun aya anu 7 bulanan biasana sok meulina teh heuh ku genteng dibuleudkeun geuning nya. Dibuleudkeun gentengna teh. 7 bulan teh naon? 7 bulanan anu keur hamil, anu keur hamil, hamil apa teh hamil? Tamun si lain, tamun cenu ieu teh hamil ieu teh si lain teh. Ada. Tah kitu. Nya. Nya. Dit. Naon? Cager si lain teh. Alhamdulillah. Bejana si lain teh. Kela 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 ieu duit aduh kurang beresan heula euy. Kela beresan heula cin. Deh, hese mah nya. Jalan. Heuy. Eta tulungan atuh. Duh, ampun. Eta pangnyokotkeun. Heuy. Mana nu 100.000 na ieu teh eueuh? Ah, ya euy, ka euy. 100.000 euy. Jadi sabaraha teh teh? Aya meureunan 200.000. Alhamdulillah beuleunan euy. Kieu. Euy, ti saha ieu teh euy? Hatur nuhun penonton sponsor deuneun euy ti Sampurna Mil, di Jarum Coklat. Ah, jauh-jauhnya. Alhamdulillah deuneunan euy. Sanajan bari kieu ge nya mun lalajo mah aya we. Dan ah. Ya. Oh, dewek geus aya kana 10 tahunna euy teu dicukur teh buku. Deuneunan euy. Heuh. Nah, ada dewek mah beresih kutuan euy. Oh, ulah tuh euy, tong kitu. Lain cir euy. Pan urang teh ayeuna teh rek ka Pringgandani, rek ka naon teh hajatan juragan anu Gatotkaca deuneunan euy. Heuh, dewek ngajak si lain nya. Lain samata-mata ieu dewek teh karunya si lain teh. Lain pan si lain nyarita samemeh milu teh si lain teh nyarita rek naon teh rek ngahiras ngawayang. Cing si lain bisa teh ngawayang? Bisa ngawayang. Nu bener cing. Cing lamun suarana Gatotkaca kumaha si lain cing? Kumaha cing? Heueuh cing. Jang suarana gede ampun. Saya teruskeun teruskeun cing. Naon? Heuh. Kumaha? Iya. Can lain suara Gatotkaca, suara indungna bikin kalempeng euy, cengkok-cengkokna euy. Lamun suara Arjuna kumaha? Heuh. Ayah, ampun si bocil. Lain kira-kirana lamun ngawayang gitu bakal rame atau moal cenah teh? Heuh, rame cek si lain sorangan meureun rame teh cek batur meureun rame. Tong goblok bisa ya budak leutik jeureunna cil euy. Lalajo budak leutik jeureunna. Hah? Mahal. Sabaraha sajam? Sajam. Heuh. 70.000. 70.000. Aduh, jeung naon teh ditambah naon? Jeung kuro. Jeung kuro. Ai kuro teh naon lain anu bebercukan teh anu didahar jeung baso lain. Eta lain. Heuh, kuro. Oh, heuh heuh. Hayang kawin jeung saha ieu? Hayang ka naon ka hayang atuh atawa ka entong? Hah? Nah, nini beunghar mah loba atuh euy. Ceneh beunghar euy. Ceneh Kang Udin geuninganan apa teh deui? Hah? Kudu apa misalkan jadi ari ongko ai hayang ka nini mah. Kira-kira aing dibayar moal kitu lumayan. Lamun alus dibayar, lamun goreng meureunnan jigana mah moal kieu euy. Sudi. Cing lain sora rahwana kumaha kieu euy. Heuh. Aib. Naon aib? Ieu tuh ceu aib mah di ditu. Apa celahwana? Hah? Aib. Heueuh, ceu aib. Tukang warung ceu aib mah. Aib lamun hare keur kesemutan. Lamun poek Ya, ampun eta suara lain suara Gatot Kaca, suara Arimbi, suara Gatot non Bima, Arjuna, terus Rahwana kitu we kan kan geura. Suara si Cepot bisa? Cing atuh. Maha? Ma? Terus? Terus? Ya udah si lain euy. Lain mending ieu we kitu keneh suara teh. Lain cir euy. Si lain bisa tuh terucingan jeung dewek. Bisa. Bisa? Bisa. Sok cing si lain heula. Si lain heula atau dek heula? Sok. Sok. Budak leutik panjang pejit naon? Budak leutik panjang pejit. Jarum. Kuatan atuh. Lain euy. Naon atuh? Onta. Aduh, lain keneh wae. Sarai capit. Nah, euy lain keneh wae euy. Can dewek can taluk geulanan geula geula geula. Sapatu buruk. Lain keneh wae euy. Euy sok atuh cingkir euy, naon? Naha? Si lain cacarucingan sama naon teh? Udah bawa ke koperasi. Nah, karunya ngapai pejitna. Oh, jadi kudu dibawa ke rumah sakit gitu? Tapi heureuy euy. Eleh dewek euy. Kieu euy, bahagia euy si lain. Kitu deh. Nah, euy hade si lain kieu. Heuh. Cing sakali deui naon deui bisa deui si lain teh. Ngan hiji? Berarti dewekeun meureun nya? Cing, si dewek ya ayeuna. Lamun imah leutik pinuh ku suluh tah naon sia? Heuh. Lain atuh, salah. Naon korek api? Lain. Lain salah ieu. Taluk teu? Imah leutik pinuh ku suluh. Suluh. Heeh. Tahu sih euy. Lain. Lain. Dongkat. Caluk. Cing cirining eta teh jelemana teh daekan sampai ka imahna pinuh ku suluh deurna cil euy. Heuh, geus jadi suluh mapan bisa dijual, bisa wae dipake nyangu ku si lain cil euy. Nya. Hiji-hiji sia cil. Hiji-hiji cil, sok cil, jadi cimanehan cil euy. Sok. Hah? Ari dewek mah nyanyi lagi nyanyi anak muda euy, pop dewek mah. Pop mie. Pop mie. Heeh. Paling ge dewek mah nyanyina ieu atawa sholawatan dewek mah bisa teh. Ya kieu ye. Bisa mereka kieu ye. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, kitu we sakitunya. Saeutikna diajar gitu, osok karaokean we kecil. Kunaon si lain eta? Tunduh. Geura molor kieu kitu lho. Si lain panek milu ka dewek euy. Dewek muridna loba dewek mah guruna teh Bapak Asep Sunandar Sunarya duluna. Bapak Oga Dalang Oga duluna euy tah anyar dalang anyar. Terus di dalang Dadan Sunandar Sunarya, di dalang Deden Sunandar Sunarya. Terus teh di dalang Osa, Osa si Sunandar Sunarya. Oh, ya. Pansa pokoknya dewek dibawa ku anjeunna gitu. Oh, ki dalang Adi Kontea deuleuna. Cing disehatkeun we. Guru deuleuna. Cing salarap kana channel Uing, channel Saung Si Cepot nya. Mudah-mudahan we cing ngabantu kana channel Saung Si Cepot. Cing disehatkeun, cing dilobakeun panggungna deuleuna euy. Eta geuninganan saha teh anu ieu teh Bapak Dalang Ki Dalang Dede. Dede naon ngaranna teh poho deui? Dede Chandra teh eta deuh. Dewek poho deui. Ampun, hapunten hapunten. Ki Dalang Dede Chandra. Babaturan si Lajib. Alhamdulillah. Kitu daleunan. Nah, bet diteje kumaha eta cil? Dirempuk. Alai si lain gitu. Alah. Murag. Ompong atuh si lain. Tapi namanya paranjang gitu gini nguntu teh. Ya. Di Korea deui jadi deui huntuna kitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakitu we cil ah ti deweknya hiburan ti dewek, mudah-mudahan anu nuju nonton ieu channel Saung Si Cepot cing aya manfaat, cing nanti merasa terhibur ku ayana channel Saung Si Cepot heureuy-heureuyan urang duaan nya cil nya. Kanu parantos nyawer ieu penonton tah parantos nyawer ngaturkeun nuhun mugia mugia cing dipanjangkeun yuswana. Heeh, dipanjangkeun yuswana, disehatkeun walafiatna, dijembarkeun rezekina, cing dibabarikeun maotna nya. Cing dibabarikeun maotna cing. Embung urang teh kapanan di alam dunia kumaha sorangan dibanding embung urang teh lamun hese maot mah nya. Sakitu we, sakitu anu kapihatur ku Mang Cepot, mugi cing aya manfaat sareng barokahna ieu lalampahan urang duaan teh nya cil nya, ngahibur. anu penonton anu nonton dina channel Saung Si Cepotnya. Sakitu we lah Cin nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya.